Ekstrovert lamun cek bahasa ilmiah nama aya introvert. Ari ekstrovert teh orang yang banyak ngomong, banyak berbicara. Tak iya urang akurkeun jeung alak baginda Rasul. Tak ieu mah cigana urang sapopoe ieu mah. Aya di dieu nu beuki nyarios aya? Eta teh bukan ciri orang yang bawel, cerewet, bukan ciri orang yang jelek akhlak, bukan. Karena itu adalah pribadi. Ada orang yang pendiam, ada. Itu juga bukan ciri dia orang baik. Belum tentu, bisa jadi itu adalah kepribadiannya. Leres teu Bu? Contoh we lamun ngajar di sekolahan we, di sekolah SD, SMP, SMA atau di pengajian anu DTA. Kan budak teh teu daek cicing aya nu ngomong wae, aya nu repeh we. Bukan berarti anu teu daek cicing anu nyarios wae budak baong kade. Bukan berarti anu cicing budak bager, belum tentu karena itu pribadi dia. Laras teh Bu? Matak lamun guru anu tahu mah oh ieu teh si ekstrovert. Oh ieu mah introvert. Jadi mau akan nyebut atau menjudge ieu budak teh budak baong moal. Moal. Sok ibu anak yang ekstrovert itu dari balita pun sudah kelihatan. Ada anak yang waktu kecil dia mau digendong siapapun ada. Ada anak yang waktu kecil dia cuma mau sama emaknya aja, nggak mau sama yang lain ada. Nah itu dari balita pun sudah kelihatan. Budak orang teh calon ekstrovert atau introvert. Tah mau baik ekstrovert atau introvert, mau anak kita pendiam, mau dia tukang ngomong. Itu ada kelebihannya masing-masing. Orang yang tukang ngomong itu biasanya dia sukses di masa depan. Karena dia apa-apa diomongin geningnya. Usia 0 sampai 5 tahun itu dia mau digendong sama siapapun, itu yang ekstrovert. Usia 5 tahun ke sana tuh banyak ngomong, ditanyakeun mak ieu naon bawang bodas, ieu naon bawang beureum, ieu naon naon kitu ditaroskeun. Bawel, cerewet, nyinyir. Itu cirinya. Ai anak anu introvert makan mung digendong ku sembarang orang kecuali kalau dia yang sudah sering ketemu. Terus dia naon jarang ngomong we kitu orang teh. Jadi lebih suka dalam rumah ketimbang di luar rumah. Ibu. Jadi intinya gini, kalau orang ekstrovert itu kelebihannya dia itu mudah bergaul. Tetapi dia banyak ngomong juga. Sok ibu orang yang suka ngomong dia gak akan nyambung ketemu sama yang suka ngomong lagi. Bener gak Bu? Ibu pernah teu bade ngomong ka batur, batur geus ngomong ti heula ka urang. Pernah teu? Urang teh nyarios jeung si ibu ieu teh. Si ibu ieu panggil urang kalamahna ti heula nu ngomong ti heula. Sidik urang ti heula nu ngomong teh kalamahna ti heula, pernah kitu teu? Berarti ieu mah dua orang yang gak akan nyambung, tukang ngomong panggih jeung tukang ngomong deui. Sementara tukang ngomong hayangna panggih jeung nu ngadengekeun manehna ngom. Itu maksud saya Ibu. Tah sementara nu repeh moal nyambung panggih jeung nu repeh deui mah. Leres teu? Tah, biasanya orang pendiam itu dibutuhkan oleh orang-orang yang beuki ngomong. Dan nusok beuki ngomong mah atuh ningali cucunguk oge da diomongkeun. Tadi aya cucunguk ngaliwat. Katija ku urang. Jadi nu kecil-kecil ge ngomong, dia gak bisa kalau gak ngomong apapun diomongin. Leres teu Bu? Tapi kalau orang yang pendiam kan dia diam aja. Cuman Ibu, lamun urang boga anak, nu hiji mah pendiam, nu hiji mah ngomong. Tapi da sabenerna nu hiji nu teu ngomong teh lain berarti bagel, anu ngomong wae lain berarti teu sopan lain. Eta emang pribadina. Intina kenapa saya membahas ini supaya kita tidak salah paham kepada orang lain. Bisi panggih jeung batur ih naonnya melongna kitu. Ih naonnya ngomongna kitu, ngomong wae ih. Aya jelema teh pas panggih teh repe we batur masih sorangan jaib cicing we kitu. Aya nu kitu Bu. Jadi teu kenging salah paham ka batur. Karena itu ada dua pribadi dalam diri kita itu. Sok ayeuna abi bae naros ari ibu pribadina naon? Pendiam atau tukang nyarios wae? Biasa aja. Setiap orang itu ada dua-duanya. Setiap orang itu ada dua-duanya. Ngan cuman mana anu lebih dominan? Mana anu lebih dominan di diri orang? Abi ge da sapopoe mata loba nyarita, tapi pas begitu ngomong di hareup pangit piraku rek repeh. Ibu.
Kelebihannya, orang yang banyak berbicara itu mudah bergaul. Dia kalau dijauhi oleh temannya yang lain, dia tidak masalah karena dia bisa cari teman yang baru. Karena orangnya ramah. Teu masalah kusi itu tadi tanya, ada orang malu bawa baturan saja, biasanya gitu. Karena dia banyak ngomong, tetapi maaf kalau orang yang pendiam, biasanya dia temannya sedikit, Ibu. Leres tuh. Lamun aya masalah jeung saurang eta teh, pasti rada ngabatin soalna repeh. Ibu, orang nu beuki nyarios sakalina ngambek teh meledak, tetapi tereh reda deui, tereh angeus deui. Tetapi kalau orang yang pendiam, dia kalau malah nggak marah dia pendam, nggak meledak-ledak, tetapi lama banget tuh. Malah bisa-bisa kalau tidak berilmu mah dia dendam. Ibu, pokona mah rek nu beuki ngomong, arek nu repeh lain berarti eta teh alus jeung goreng, eta mah kepribadian. Urang kudu paham bahwa pribadi urang teh berbeda-beda. Kadang lamun pendiamannya urang naros nuju naon, nuju jemur pakaian. Geus sakitu teu nanya deui ka urang teh. Ai urang mah kan mun ditaros ku batur sok naros deui nya basa-basi apa. Kan eta mah geus pribadina. Jadi orang kan teu apa ih sombong banget ya orang nanya kok dia gak nanya lagi. Nah jadi lamun orang geus paham pribadi mah orang tidak akan pernah salah paham kepada orang lain. Lamun cek bahasa ilmiah nama sanguin. Ekstrovert itu sanguin, lamun introvert itu melankolis. Jadi ada tipe sanguin, ada tipe melankolis. Sanguin itu yang banyak ngomong, melankolis itu yang identiknya dengan pendiam. Biasanya ibu maaf kalau kita punya anak, ibu bahaya keneh nu pendiam daripada nu beuki ngomong. Leres teh ibu, lebih hese keneh ngadidik anak nu pendiam daripada anak nu beuki ngomong. Sabab anak pendiam mah nya kitu contoh we aya budak dua nana telat pulang, ai ku ibu teh kan diinterogasi, ditaros. Terus di mana nu kahiji makan ngomong ngabantah. Terus di mana ya atuh mama da teu lila telat teh. Ai nu kadua mah kan buhan repeh-repeh weh. Tapi dua nana oge ditanya teh pasti semu males jeung dua nana ge ngambek. Ngan ai nu kahiji mah ngambek teh ngomong, ai nu kadua mah ngambek teh teu ngomong. Tapi dua nana ge sama-sama ngambek. Nu hiji mah ngomong, nu hiji mah repeh, padahal dua nana ge sarua ngambek da mung ditaros. Hayang sabebasna da jiwa muda teh ya. Ibu. Sok geura ibu justru naon teh rata-rata anu ibu mohon maafnya rata-rata anak anu ibu ngerti rata-rata anak-anak anu maaf ya anu hamil di luar itu teh rata-rata anak pendiam. Kenapa? Karena memang ya kitu. Saya pernah dengar curhat seorang ibu, anak saya senatara ngomong tiba-tiba dia iya wes na ditaros kusaha terrepeh we kitu repeh we. Jadi susah ibu, lebih susah mendidik anak yang pendiam daripada anak yang banyak berbicara. Orang-orang yang pendiam mah dipastikan dia harus bahagia, lamun teu ya kitu bergejolak dalam dada we. Ibu. Makanya kita harus paham pribadi orang lain biar kita enggak salah paham. Ta ahlak intina kieu upami ahlak baginda Rasul makan saur Aisyah, ahlak Rasulullah itu adalah Al-Qur'an. Rasulullah itu adalah Al-Qur'an yang berjalan. Baik itu ekstrovert maupun introvert anu beuki nyarios jeung beuki repeh, lamun saandana anjeunna gaduh ilmu mah pasti bakal kakurungan kudu jadi ilmu ibu. Laras teu Bu? Ayeuna aya jami beuki nyarios, tetapi da ku boga ilmu teh ya nyarios teh na tempatna. Tahu lah paham aya di payunan guru mama nyarek ngaganengkeun. Tah berarti eta teh ekstrovert anu tos teredukasi, anu tos gaduh ilmu intina mah. Beda antara orang yang berilmu dengan tidak, beda teu Bu? Ayeuna aya jami nu pendiam, nya diam dina waktuna, lebih baik diam ketika kita lamun ngomong teh kalah beuki tambah masalah. Jang kudu nyarita lamun nyarita teh membuat hal yang bermanfaat. Ibu. Jadi baik dia mau berbicara itu sesuai dengan porsinya. Jadi berbeda antara orang yang berilmu dengan orang yang tidak berilmu. Saur Allah dalam Al-Qur'an, Allah berfirman dalam Al-Qur'an, "Qul hal yastawil ladzina ya'lamuna ma la ya'lamun."
Saur Allah bertanya kepada kita, apakah sama orang-orang yang berilmu dengan orang yang tidak berilmu? Ibu, Allah naro sami teu jami nu berilmu jeung nu henteu. Kade nu berilmu teh teu bisa ditinggali tina ngomongna nu bentes lain. Berilmu itu kieu, contoh yeuh. Setiap orang itu tidur ibu tidur tadi malam. Tetapi orang yang berilmu dia tahu bahwa tidur itu ada sunnahnya, yaitu harus wudhu dulu, siwak dulu, gosok gigi, dan membaca kul a'udzu birabbil falaq binas dan kulhu 3 kali. Itu kan naon dapat pahala sunnah. Setiap orang yang meninggal dalam keadaan tidur tetapi punya wudhu, kalau dia orang berilman maka dia mati syahid. Amin amin ya Allah ya rabbal alamin. Maksudna kieu urang teh sadana gesok bobo ngan orang nu berilmu mah apal ari sameme bobo teh kudu wudu heula. Makanya walaupun ibadahna sedikit tetapi orang nu berilmu mah sempurna leres teu. Walaupun ibadahna saeutik tetapi langsung menembus langit orang yang berilmu itu. Contoh punten ibu sok sodako. Tetapi orang nu berilmu mah sodakona teh selalu sebelum subuh atau setelah subuh, sebelum terang. Kenapa? Karena ada 2 malaikat kata Allah, ibu. Kata Allah ada 2 malaikat yang turun dari langit ke bumi ketika waktu sebelum subuh dan setelah subuh sebelum adanya terang matahari. Malaikat yang pertama berdoa, ya Allah, tambahkanlah, berkahkanlah orang yang bersedekah saat ini. Malaikat nu kadua ngadoa, ya Allah, berikanlah efek jerak, hukumlah orang yang tidak sodakoh pada saat ini. Ibu paham tuh? Makanya anu sok sodakoh di sebelum subuh jeung saatau subuh teh jalmi anu sieun ku doa malaikat nu kadua. Ya Allah, berikanlah efek jerah kepada orang yang tidak sodakoh saat ini. Makanya wajib ibu-ibu sodakoh teh naon? Sebelum subuh atau setelah subuh, sebelum adanya terang matahari. Ibu. Jadi setiap kita itu sodakoh, tetapi orang yang berilmu itu tahu kapan waktu sodakoh yang betul-betul mencapai titik mustajab di ijabah doa. Tahu betul-betul kapan sodako yang paling utama, yaitu sebelum subuh dan setelah adzan subuh, sebelum ada matahari. Masih kemerah-merahan disebut teh pajar sodik eta teh. Pajar sodik teh tina gelap mau datang terang, itu ada kemerah-merahan di langit. Itu namanya pajar sodik, pajar kahiji. Ibu. Ya. Makanya naon sodako itu kalau bisa sedikit saja 500 tapi setiap hari atau 2000. Tapi setiap hari jangan ibu sodako 10.000 tetapi 2 bulan ente. Jangan ibu sodako 50.000 tapi setahun ente. Allah teh resep kene anu leutik tetapi terus menerus daripada anu gede tetapi ngan sakali-kalina atau babara kali resep anu selalu setiap hari. Itu namanya istiqomah. Ibu hari istiqomah teh di mana-mana urang teu ngalaksanakeun teh hate teh risau. Carana istiqomah laksanakanlah 40 hari. Ibu pengen istiqomah tahajud, maka laksanakanlah 40 hari. Maka setelah 40 hari ke sana, ibu akan risau ketika meninggalkan itu. Itu namanya ibu sudah istiqomah. Lamun can 40 poe mah ibadah oge moal istiqomah. Jadi belang betong teh sakahoyongna. Makanya syarat istiqomah itu lakukanlah 40 hari. Misalkan ibu ingin istiqomah membaca Al-Quran selepas subuh atau sebelum subuh, maka laksanakan 40 hari. Setelah 40 hari ke sana tidak melaksanakan, itu risau hati kita. Jadi ciri istiqomah itu hati kita risau ketika kita tidak melaksanakan ibadah yang itu. Amin amin ya Allah ya rabbal alamin. Ibu. Nah, jadi istiqomah. Nah, ini masih nerangin beda atau sama antara orang yang berilmu dengan tidak. Setiap orang itu berdoa, setiap orang itu memohon ampun kepada Allah. Tetapi orang yang berilmu itu tahu bahwa diijabah doa itu adalah ketika turun hujan, ketika ada guludug, ibu terang, halilintar, itu diijabah doa, ibu. Terus ketika di antara qomat dan adan dan iqomat. Jadi lamun orang di masjid dan di bumi mah
teu aya kahusuannya. Lamun urang nuju di masjid hek adan, maka sebelum iqomah teh berdoa kepada Allah, maka itu tempat yang mustajab. Ibu, setiap orang itu punya cita-cita, setiap orang itu apa? Punya harapan. Ngan orang-orang nu berilmu mah apal. Jadi sangarupa teh lamun hayang berhasil teh kudu lewat pintu belakang. Tah orang-orang nu berilman anu ngasa ukur salat tungkul, tetapi poho pintu belakang menuju Allah adalah pintu orang tua. Mencari ridho orang tua, ridho lohi pirido walidain, wasuhtulohi pisuhtil walidain. Jadi lamun hoyong diijabah doa, hoyong jadi orang yang besar, maka mencari ridho orang tua. Jadi aya jelema teh nu usaha mani banting tulang ti isuk-isuk jeder nepi ka sore jedur, melaan bungkus kulit jeung eusi pejit, tetapi poho bahwa aya pintu belakang walaupun usahana biasa tapi doana luar biasa. Siapa? Yaitu adalah ibu atau orang tua kita, terutama guru oge. Ibu, siapa di antara kita yang melupakan guru, maka sama dengan durhaka kepada orang tua. Karena orang tua itu ada 3 dalam Islam. 1 ibu bapak, 2 siapa lagi guru, dan mitoha. Ibu gaduh mitoha, tak mitoha teh kolot urang. Kudu nyaah ka mitoha. Ibu masih mani capeknya nyarios teh tapi encan setengah jam ya teh. Kan ada abi mah gancang nyari tanah, mesin teh sajam ke dateng ngerasa korupsi waktu ya. Karena tadi sudah banyak yang saya omongin. Oke, Bu. Lebih baik cepat. Karena ada ibu-ibu mah masih ingatnya percuma ada bakal poho deui. Oh, siap. Oh, nya. Jadi saacan ieu saacan makhluk kiam. Tanda mun kabujeng masalah saroga geus na ka dieu. Ya, berarti setengah jam belum ya, entos kan? Lah. Aya itu aya ieu mana yang benar ya jamnya? Yang itu yang benar ya. Berarti encan setengah jam. Ibu. Naon deh jangan lupa lagi deh yang lainnya. Pokoknya benten orang nu berilmu jeung henteu lain detailna ngomongna. Tetapi orang nu berilmu mah tahu lamun berdoa teh kapan nu diijabah. Jadi walaupun ibadahna saeutik tetapi menembus langit, tetapi sempurna gitu maksudna teh. Laras teh Bu. Setiap orang itu ibadah, tetapi lamun orang-orang nu pinter mah naon ibadah teh di tempat anu betul-betul apa ya, di tempat dan waktu yang betul-betul ijabah istimewa. Diusahakan seperti itu. Amin amin ya Allah ya Rabbal alamin. Mudah-mudahan kita senantiasa melaksanakan sunnah-sunnah sebagai wujud cinta kita kepada Nabi Muhammad SAW. Ibu, panginten teras wae kana tawasulnya. Ibu siapkan manahna ibunya sami-sami sareng abdi. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Astaghfirullahal azim. Astaghfirullahal azim. Astaghfirullahal azim. Alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. ونسأله التوبة والمغفرة والهداية لنا إنه هو التواب الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ونبيك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ونبيك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ونبيك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. إلهي أنت مقصودي ورضاك مطلوبي اعطني محبتك ومعرفتك على هذه النية وعلى كل نية صالحة. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Alhamdulillahi Rabbil Alamin Ar-Rahmanir Rahim Maliki Yaumiddin Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in Ihdinas siratal mustaqim Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Ila hadratin Nabil Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa ahli baiti ajma'in. Syai'un lillahi lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasy